Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Wa'lam aidan anna arwahal insaniyyati bihasabi dhuhuriha fin nasya'atil mukhtalifati ala anwa'in salasatin. Kedah terang anjeun deui saestuna pirang-pirang roh bangsa manusia kalawan ngitung-ngitung sok tembongna eta si roh si arwah dina pirang-pirang jajadian anu beda-beda eta kabagi kana tilu rupa. Al-ula arwahun mujarrodatun. Hiji aya nu disebutkeun pirang-pirang roh mujarrodah. Naon mujarrodah teh disepikeun tina naon? Sepikeun tina awak. Jadi roh anu can boga awak, can boga casing. Wa hiya qabla ta'alluqiha bil ajsadil insaniyah, nu mana arwah mujarradah mah nyaeta anu samemeh ta'alluq eta si arwah teh kalawan pirang-pirang jasad bangsa manusia. Jadi arwah mujarradah mah arwah anu can ngabogaan jasad di alam arwah kene. Wasaniyatu arwahun mutasarrifatun. Kaduana aya disebutkeun arwah mutasarrifah. Ieu mah geus katasarruf, geus ayeuna molah. Wa hiya muta'alliqatun biha wa mutasarrifatun fiha. Likasbil kamalati di dunyawiyah wal ukhrawiyah. Ari arwah mutasarrifah mah nyaeta roh anu sok ta'alluq atanapi cumantel kana ajsad, ieu mah geus boga awak, geus asup kana awak. Wa mutasarrifatun fi jeung tasarruf tina eta ajsad, geus fungsi jeung likasbil kamalati dunyawiyah wal ukhrawiyah nyaeta pikeun ngasab atanapi ngahasilkeun pirang-pirang kasampurnaan boh bangsa dunya atanapi bangsa akhirat. Wa ta'alluquha bil ajsadi ka ta'alluqil asyiqi bil asyuqi war raqibi bil markub. Ta'alluqna ieu arwah mutasarrifah mah kalawan jasadna teh nyaeta saperti ta'alluqna jalma anu rindu ka jalma anu dipikarinduna, atanapi cenah ta'alluqna jalma anu numpak jeung anu ditumpakannana. Ibarat kuda aya jokina, kuda laur ibarat ajsad atu joki eta ibarat arwahna rohna. Jadi kuda dikendalikan ku joki, jasad dikendalikan ku roh. Walaysa lahas sarayanu wal hululu bikhilafil arwahil hayawaniyah. Sareng eta arwah mutasarrifah mah laysa saraya teu ayeuna berjalan, teu cicing, berbeda jeung arwah hayawaniyah. Jadi teu truy napal seperti lamun urang sareh tah dicokot eta lesot tina awak teh eta arwah tasarrifahna. Arwah hayawaniyah mah napal lah. Wasalisatu arwahun mufariqah, katilu namanya eta pirang-pirang roh anu ayeuna misahan. Dana paraqatil ajsada, sebab roh mufariqah mah
misahan jasad. Lakin ta'alluquha bakin bisababil ba'si wal hasyi wal mizadi wan nashri. Tapi ta'alluqna eta arwah mufariqah mah masih tetap ku sabab dihudangkeun ti kubur atanapi digiring ke padang mahsyar atanapi ayeuna mizan ditimbang amal atanapi nashri gumnar ti ayeuna panggonan di tempat tetep. Eta disebut arwah mufariqah. Jadi cek sakaul mapan nah ayeuna jeung awak atanapi roh wungkul aya nyebatkeun ke ayeuna kitu dihudangkeun teh roh wungkul aya nyebatkeun ayeuna kitu sareng awak. Idza alimta hadza fa'lam anna li arwahil kummali tasarrufatun salasatun. Di mana anjeun tasuninya karena ieu ayeuna pirang-pirang roh bangsa manusia teh nu tadi ya arwah mujarodah, aya arwah ayeuna mutasarrifah, aya arwah mufariqah. Mangka kedah terang ajeun saestuna pikeun arwahul kumal. Non arwahul kumal teh pirang-pirang rohna jalma nu salampurna. Ta arwahul kumal teh tasarrufatun salasa aya 3 tasarruf. Aya 3 ayeuna polah 3 ayeuna kitu molahkeunana. Al-awalu mence urang mah ayeuna kitu fungsina meureun. Al-awalu anu kaejeun eta at-tajassud wa tamsilu bisuar kahiji nyaeta sok tajassud sok ngajasad ngajirim wa tamsil bisuar sareng ngagambarkeun pirang-pirang rupa mancala putra mancala putri cik urang. Wa hadza tajassud watamsil imma qabla ta'alluqihim bil ajsad kata jassudi ruhi sayyidina asadillah al-ghalib al-imami Ali bin Abi Thalib. Ta ieu tajassud jeung ayeuna tamsil teh anakalana sok kajadian samemeh ta'alluqna. Jadi samemeh si arwah ta'alluq kana jasad cenah jadinya teh anakalana kitu jadi roh can aya awakan tapi bisa tajassud seperti kumaha cenah seperti tajassudna jasadna ngajirimna Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Sayyidina Ali bin Abi Thalib eta ta can didamel ku Gusti Allah teh tapi ayeuna engke dihareup aya radhiyallahu ta'ala anhu wa karamallahu wajh istikhlasi Salman Al-Farisi pikeun nyalametkeun sahabat Salman Al-Farisi radhiyallahu ta'ala anhu minasabil muftaris tina satogalak anu sok ngarekeb. Salman Al-Farisi dibeurik hayeuna satogalak dibeurik macan maung cek urang mah nya ditulungan ku Gusti Allah. Kumaha carana Allah mutus roh saha nyaeta ayeuna roh Sayyidina Ali bin Abi Thalib padahal Sayyidina Ali teu acan didamel tapi tiasa ngajirim kitu sieun entah nepikeun kalumpat eta si macan teh. Wa imma ba'da ta'alluqihim bil ajsadi katajassudil kamilina limuhibbihim wa muridihim fi halatil yaqtah inastighalihim birrabitatil ma'lumati indahum. Cek tadi anakalana kitu samemeh ta'alluq anakalana deui saeus ta'alluq cek nu kahiji mah anakalana samemeh boga awak cek urang anu kadua mah saeus ta'alluq
jadi arwahul kumal seperti para wali menjaman ayeuna mah sateuas candi damel mungkin wae naon tiasa ngajasad gitu atanapi sabada ta'alluq seperti kumaha ta'alluq bil ajad mah seperti tajassudna ngajasadna ngajirimna pirang-pirang jalma nu sampurna ka para pecintana jeung murid-muridna matak sok seueur carita murid kitu didatangan ku guruna kitu padahal guruna aya di bumina atuh eta aya kitu di muridna atau anu muhibbinna kadatangan katamuan wa halatil yaqtahi nastighalihim birrabitatil ma'lumah indahum dina nalika tingkah nyaring teu keur sare lain impian kitu langsung didatangan ieu mah tapi eta teh nalika katungkulna itu si arwah ku rabithah anu geus dikanyahokeun mungguh itu kamilin lantaran aya ikatan rabithah aya hubungan percantelan lamun carita guru jeung muridna bohna teh ya antukna ayeuna sok nganjang atanapi ka sarempek sok datang nyalametkeun kitu au firruya fi halatil manami ma'am mukalamatihim wa irsyadihim iyyahum atanapi tina impian tadi mah ayeuna langsung tina dunia nyata ieu mah atanapi tina impian jukulem ngimpen papenak sareng ayeuna mursyid atanapi sareng guru troe mukalamah ngobrol atanapi irsyadihim nuduhkeun mapatahan ka muridna lamun salah menerkeun uningan mursyid mah kanu janten muridna salah dibenerkeun mungkin tina ngimpen atanapi langsung wa katajassudihim fiswari fi amkinatin muta'addidatin fi lahdatin wahidah jeung saperti tajassudna ngajirimna ngajasadna itu ayeuna kamilin dina pirang-pirang rupa bari dina pirang-pirang tempat anu bimbilangan filahdatin wahidatin tina waktu anu ayeuna kitu sakedeung gitu waktu sahiji gitu kama waqa libadin minal auliya'il kumali sakumaha anu kajadian kasapalihna para aulia anu pangkatna auliaul kummal para wali anu sampurna seperti saha hayang kage tina Syekh Abdul Qadir Jalani gitu diulam ku murid-muridna hadiran sadayana hampir 40 murid kehadiran sadayana gitu jadi nyeuran gitu padahal kanatin muta'addidatin tempatna teh aya bimbilangan beda-beda gitu bisa ayeuna kitu tajassud piswar gitu cek di dieu mah contona ka Syekh Qadib Albani Al-Musili Syekh Qadib Albani Al-Musili sami kitu tiasa nyeuran gitu qaddasallahu sirrahul alim muga-muga Gusti Allah ayeuna nyucikeun kana sirna itu Syekh Qadib anu maha luhur anu luhur kama huwa madkurun fi kutubihim cakumaha ya perkara teh geus ditutur tina pirang-pirang kitabna itu kamilin wa hadhil halah baqiyatun lahum ba'da mufaraqatihimul ajsada ta ieu tingkah teh masih keneh tetep cenah keur kamilin mah sabada misahan jasad lamun di dunya na bisa ayeuna ngalobaan seperti Syekh Abdul Qadir tiasa janten 40
40 sosok 40 jasad atau nalika ngantunkeun ge sami tiasa pisah sareng jasad dina hatos ngantunkeun kama ra'an Nabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam lailatul miraj arwahal anbiya fis sama sakumaha ayeuna nu Kanjeng Nabi Muhammad SAW tos ninggal dina wingan Lailatul Mi'raj dina wingan dimi'rajkeun ku Gusti Allah ka ninggal ka pirang-pirang roh para nabi nu aya di langit wasallu mahu ngaratepan tah arwah anbiya sareng Kanjeng Rasul fi Baitul Muqaddas di Baitul Muqaddas malahan Kanjeng Rasul janten imamna para nabi janten makmumna gitu. Eta kan kercarita pisah nuju pisah Kanjeng Rasul sareng ayeuna jasadna berarti panginten ieu nurutkeun ka ayeuna kitu anu tos ngaranturkeun maksudna proketim dia tuh sabada ayeuna geus paparisah kitu tiasa kitu pantos ngaranturkeun para nabina tiasa kumpul tiasa ayeuna menakan wasani jeung nomor kaduana cek tadi kahiji teh tajasud tamsil biswar bisa ngajirim mancala putra mancala putri kaduana at-tasarruf fil ajsadil insaniyah litakuna ruhaniyatuhu nuraniyatan kadua manya eta tasarruf molahna dina pirang-pirang jasad bangsa manusia supaya sifat rohna eta si ayeuna kitu jalma teh nuraniyah jadi bangsa cahaya tasarruf kana jasad manusia tapi tasarrufna supaya si roh na eta si ayeuna jalmi teh nuraniyatan jadi bangsa cahaya seperti kumaha cenah ka jasadi nabi-nabi Muhammadin sallallahu seperti ayeuna jasadna Kanjeng Nabi urang sadayana tegasna Kanjeng Muhammad sallallahu di anna asla khalqatihi nuraniyun wa ruha saestuna karna saestuna asal ka jantenana kejadianna proses kejadian Kanjeng Nabi mah eta nurani bangsa cahaya wa ruhaniyatuhu sirrun malakutiyun atunya kitu deui rohna Kanjeng Rasul mah bangsa sir rahasia bangsa alam malakut walihada la yura lahu sallallahu alaihi wasallam lantaran gitu mata Kanjeng Rasul mah teu katinggal naon dilun teu katinggal kalangkangna teu ngagaduhan kalangkang bil qadi wal asal bae enjing atanapi sore-sore nah pantina cahayanya malaya kalangkang ari cahaya wa ka jasadi Bilal wa Uwais al-Qarni radhiyallahu taala anhuma sareng seperti jasadna sahabat Bilal sareng Uwais al-Qarni radhiyallahu taala anhuma muga-muga Gusti Allah ngaridhoan ka eta Syekh Bilal sareng ayeuna Uwais al-Qarni wa ruwiya fi muntakhabi kanzil amal kunuzi fi muntakhabi kunuzil amal dicaros ketika kitab muntakhab kunuzil amal naon an Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu qala Rasulullah sallallahu nu mana ieu riwayat Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu anjeunna tos ngadutos cenah Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi Abu Hurairah ya Bilal hadisni bi arja amalin amil tahu indaka fil Islam manfaatan wahai Bilal cenah caritakeun ka kaula caritakeun amalan anu leuwih di Arab-Arab ku anjeun sok ayeuna migawe nalika ayeuna agama Islam dina aya nalika tina kaayaan agama Islam teh anu leuwih di Arab-Arab naonana manfaatna
sugan cenah atuh eta cenah naon cenah sugan boga amalan sok selalu dawamkeun kitu anu mana eta amalan kaleuwih bermanfaat cek urang mah. Fa ini samitu al-lailata Fa inni samitu al-lailata dufana laika baina yadayya fil jannah. Sebab kaula ayeuna kantos nguping dina ayeuna kitu sahiji wengi karena suarana dua sendal anjeun, dua tarompah anjeun di payunan kaula cenah di surga. Cing cenah sugan boga amalan naon eta dempikeun ka di surga kadenge sora dua sendal anjeun cenah amalan naon ayeuna anjeun sok didawamkeun nu janten tanglan cik urang mah anu menurut anjeun ayeuna manfaat. Qala ngadawu sa Bilal ma amiltu amalan arjat aya amalan cenah kanjeng Rasul taya amalan anu leuwih diarep-arep ku kaula mah taya nu ayeuna di arep-arep min anni lam atatahhar tahuron fi sa'atin min lailin aw naharin illa suaitu bidzalikat tahur ma kutibali an usolya an cenah min anni saesuna kaula mah tara ayeuna tepati-pati susuci kalawan susuci tahuron anu ayeuna susuci pisanan dina hiji ayeuna mangsa boh beurang atau peuting angin kaula mah sok ngetepan ku eta sebab eta susu teh kana perkara anu dituliskeun eta ayeuna kitu eta si perkara pikeun kaula naon an usolya kaula salat cek urang nama cenah kanjeng Rasul tiga dua amalan naon-naon lintang ti kaula mah kieu we cenah lamun kaula ayeuna susuci dina hiji waktu boh ayeuna kitu siang atanapi ayeuna kitu wengi tah tos suci eta teh abdi mah sok ketepan ngetepana bidzalika tahur kalawan eta suci anu sok katelah tina kitab lain mah salat sunat syukril wudu teh ieu teh kitu mah kutiba li anu supaya ayeuna kaula dituliskeun yen kaula teh ayeuna salat cenah harapan eta mah cenah ayeuna harapan abdi man eta we supaya hayang dituliskeun ayeuna kitu ngetepan cenah. Wa fi riwayatin qala sallallahu ya Bilal bima sabaqtani ila jannah wahai ayeuna Bilal sebab perkara naon anjeun ayeuna biasa mayunan kaula ila jannah ka surga ga amalan naon cenah patut ngalehkeun kaula naon mihlaan kaula asup surga ma dakhultu jannata qattu ila samitu khashataka amami tepati-pati kaula asup ke surga sama sekali lintang ti kaula teh nguping kana sora sendal anjeun payunan kaula qala bilang anu Bilal madan tu qattu teu ayeuna uning kanjeng Rasul sama sekali duka tu cenah anu kieu illa sholaitu rakaataini kaula mah sok ketepan 2 rakaat wa ma asobani hadasun qattu illa tawazzatu wa shallaitu rakaataini sareng deui cenah kaula mah tepati-pati ngeunaan hadas tina harti ayeuna gaduh hadas non jeung ayeuna kitu kaula mah dikantos kakeunaan ku hadas jeung urang mah sama sekali mun mah kakeunaan hadas illa tawaddu wa shallaitu buru-buru wudu cepet-cepet ayeuna wudu cepet-cepet salat 2 rakaat aqala ngadawu mangka ngadoh kanjeng Rasul bihada
mata macam bihada non merenda teh mata nilta merenda teh bihada nilta kalawan ieu ayeuna kita bihada kalawan itu ayeuna mah adintu saterusna nilta anjeun aya menangkeun ieu derajat an Abdullah bin Buraidah qala Nabi sallallahu alaihi wasallam ti Abdullah bin Buraidah anjeunna ngadawuh kieu kanjeng Nabi Muhammad SAW cenah ngadawuh kieu uritul jannata paraitu imra'ata Abi Thalhah kaula teh cenah dikanyahokeun ditimpokeun surga mangka kaula ninggal bojona Abi Thalhah sumasami itu khasyata amami teras ayeuna kaula nguping kana suara sendal painun kaula paidan huwa Bilal cenah sing horeng teh sendal Bilal cenah kitu na riwayat lain Abdullah bin Buraidah wan Jabir ayeuna ti riwayat Jabir mah kaula ngadawuh ya Jabir kaula terus ngadawuh Nabi sallallahu alaihi wasallam dakhaltul jannata fasamitu khashkhashatun kaula teh ayeuna lebet ka surga terus kaula teh nguping suara sendal aku teu maka ngucap qala ma hadhihi cenah suara naon cenah ieu teh qalu ngadawuh ieu ahli surga al-Gumaysa bin Milhan eta teh cenah suarana Gumaysa bin Milhan eta Bilal itu bojo Abu Thalhah afi kutubi badil masyayir an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fi qabi kawasena wa adna wa fi maqani sikin inda maliki muqtadin rajulan mughatton bigotta minar rasilal qadam tina sapalena pirang-pirang kitabna sapalihna guru-guru menyaeta kanjing Nabi Muhammad SAW ninggal nalika nuju di qobak kosen aw adna nalika di maqani sidkin inda maliki muqtadir ninggal kasaha kahiji pamagat mughatton bigoto anu ditutup ku hiji panutup minarosi tina mastakana jadi mastakana teh ditutup ku hiji panutup ilal kidami nepikeun ka dampah sampeana fa khadat hul giratu atuh kanjeng Rasul cemburu faqala mengadau kanjeng Rasul ya Rabbi hada maudiul adab duh cenah ayeuna Gusti Pangeran ieu teh cenah eta da ieu teh tempat adab man hadar rajul tapi ieu pamaget teh cenah saha eta pamaget teh anu kuat ka ayeuna ditutupan ka ayeuna ku hiji panutup tina mastaka na dugikeun ka dampal sampeana wajani daw min qibalillah azza wa jalla mangka ayeuna kitu datang pangundang ti ayeuna arah Gusti Allah azza wa jalla hadza wes ta ieu pamagat cenah kanjeng Rasul wes al-qarni istaroha ba'da sab'ina sana anjeunna teh wes qarni teh istirahat sabada 70 tahun wasalani an aktumahu wa ukhfiyahu eta wes qarni teh nyuhungkeun ka kaula supaya kaula nyumputkeun anjeunna nyamarkeun anjeunna meh teu kauning aku batur kitu nya we pa ajabtuh kaula ngijabah nyubadanan kana ayeuna pamentaan eta wasqari wasalisu jeung ayeuna nomor katilu ti mana nu tadi teh nu roh teh kitu cek tadi kan ayeuna roh teh ka hiji tajasud tamsil biswar nah jisim
mancara putra, mancara putri. Terus ayeuna kaduana naon tadi teh? Kadua nama tadi teh naon mana? Kadua nama astagfirullah mana itu? Kadua namanya eta ayeuna kitu at-tasarrufil ajsadil insaniyah. Hiji mancara putra mancara putri gitu arwahul kumal. Kaduana arwahul kumal teh cenah sok tasarruf fil ajsadil insaniyah gitu. Katiluna nyaeta wassalisu nomor katuna at-tasarruf fil asya. Tasarrufna teh dina ayeuna kitu pirang-pirang perkara. Bi an taj'alaha jisman latifan. Eta ku cara eta si arwah teh ngajadikeun eta perkara teh jisim anu lembut. Jadi bisa molahkeun hiji perkara jadi jisim anu lembut. Jika na film-film kitu. Jika Ratu Balqis teh aya mangke di hareup aya. Kerajaan istana Balqis wa ada tasarruf qad yakunu minal malaikah wa jin ta ieu tasarruf ieu mah terkadang sok aya cenah ti malaikat jin kata tasarrufil malaikati bi arsy Balqis seperti tasarrufna malaikat mawa aras Ratu Bilqis. Mawa ayeuna kitu singgasana mawa singgasana Ratu Bilqis bi anjaluhu jisman latifan. Kumaha carana eta malaikat teh? Eta malaikat ngajadikeun eta aras Bilqis teh jisman latifan, hiji jisim anu lembut. Hina talaba Sulaiman alaihissalam ihdaraha ma arsyiha. Eta nalika waktos Nabi Sulaiman nitah cek orang menyuhungkeun supaya dihadirkeun eta aras Bilqis kerajaan singgasana Ratu Bilqis teh. Dihadirkeun eta ayeuna Bilqis ma arsyah yang arasna gitu. Kama ahbarallahu fi kitabih sakuma Allah terus kawaroskeun dina kitabna. Bikali kaun dan Allah azza wa jalla qala ngadawu ieu ayeuna kitu Gusti Allah. Qala ngadawu ieu Sulaiman. Ayyukum ya'tini bi arsyiha qabla ayatuni muslimin. Nah ayeuna di antara arajeun kabeh teh aya nu bisa ngadatangkeun aras singgasana Ratu Bilqis sameme ayatuni muslimin datang ayeuna kitu sameme datang eta Ratu Bilqis ka kaula bari kayan iman. Qala ifritu minal jinni ana atika bihi qabla an takuma min maqami wa inni alaihi laqawiyyun amin. Mangka ngadawa ayeuna ifrit ayeuna golongan jin kaula cenah bakal ngadatangkeun itu singgasana Ratu Bilqis ka anjeun sateu acan anjeun ngadeg dina patempatan anjeun. Wa inni alaihi laqawiyyun amin. Saestuna kaula mah kana eta ayeuna kitu kana eta mindahkeun ti eta ayeuna kitu laqawiyyun amin jalma anu kuat aminun turan bisa dipercaya geus cenah ku kaula. Tapi qala ladzi indahu ilmu minal kitab ana atika bihi qabla ayartada ilaika tarfuka. Maka ngadawuh jalma anu eta jalma teh ngagaduhan ilmu tina Alkitab aula cenah bakal ngadatangkeun ayeuna ka tuan bakal mawa itu singgasana Ratu Bilqis teh arsuha teh qabla ayartada ila tarqasam ayeuna kitu tuan tanapi anjeun ngabalikeun deui paninggal anjeun sampai ngicep cek orang sampai balik deui ngicep geus aya deui
Falamma ra'ahu mustaqarran indahu qala hadza min fadli rabbi. Falamma ra'ahu maka kala waktu ningal Nabi Sulaiman kana itu aras Ratu Bilqis teh arsi Bilqis teh mustaqarran tinggalna tetep aya indahu ayana di tempat Nabi Sulaiman qala hadza min fadli rabbi ngadawuh Nabi Sulaiman ta ieu teh sinati ayeuna anugerah pangeran kaula lianna hadzal arsya la yumkinu idharuhu bil kaifiyah sebab ieu singgasana teh moal mungkin bisa dihadirkeun bil kaifiyatil lati huwa alaiha ku ayeuna kitu cara atanapi tingkah anu mana tingkah kumaha bae cik urang qoblar tidak ditor bisa memeh ayeuna balik deui paninggal sabab hicep cik urang illa yakuna jisman latifan kecuali itu aras Bilqis teh dijieun heula jismun latif jisim lembut bitasarrufil wakilina bidakwati Asib bin Barkhoya alaihissalam nyata kalawan ku sebab nasarupkeunna pirang-pirang malaikat anu ayeuna diwakilkeun bidakwatil Asib atanapi nu dipasrahan pasan minahkeun gitu kalawan ku sabab ayeuna dua anak Asib bin Barkhiya teh Barkhiya aya nyebatkeun Barkhoya alaihissalam aw bitasarrufihi atawa kalawan nasarrufkeunna itu Asib Barkhiya jadi carana eta kerajaan Ratu Bilqis matak bisa pindah teh dijieun heula jisim anu lembut saenggeus jisim nu lembut dicanak taku malaikat gitu ku malaikat keun ka aya di kerajaan Nabi Sulaiman gitu atanapi bisa wae cenah bitasarrufihi utawa Asib Barkhiya wae cenah langsung ku Asib Barkhiya wa alam sagara terang tajana idon di anna ifadota arwahil kumal ala wujuh saesuna loloberanna pirang-pirang rohna jalmi nu sampurna teh eta aya sababaraha jalan cenah mangrupa-rupa eta naon wae cek urang mah gawena arwahul kumal teh jalma-jalma nu sarampurna seperti para wali para mursyid teh aduan warsajina eta tarbiyatuhum fi alamiz zahir nyaeta ngurusna arwahul kumal di alam dohir bil musyafaha wal muwajah ku cara ayeuna silih sing hareupan jeung ayeuna hadap-hadapan jadi urus alam dohir cenah ku cara padu hareup itu wasani hajang nomor kaduana eta bi ghairi ru'yatin wa qatakunu hadhihi tarbiyatu fi zamanil murabbi wal murabba kedua namanya eta kalawan tanpa ningal tadi masih pilih padu hareup nempo nyaksi ieu mah teu ningal tapi ieu waqatakun hari tarbiyah ieu ayeuna kitu ngaturna teh kitu atanapi ngadidikna teh atuh ngadidik weh tarbiyah teh ngadidikna teh ti zaman ti waktu atanapi zaman jalma nu ngadidik murabbi atanapi mursyid murabbi teh al murabba jeung anu dididikna jeung muridna au bi'udhin minal murabbi atanapi kalawan ayeuna paunduran ti ayeuna murabbi atanapi lain paunduran itu alasan ti murabbi fal awalu katarbiyati Nabi sallallahu alaihi wasallam waisan nyata kahijina seperti narbiyahna kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ka Wais al-Qarni
radhiyallahu taala anhu fi zamani sasam tina zamana ka Muhammad sallallahu maka tarbiyat Ja'far as-Shadiq sareng seperti ngatarbiyahna Syekh Ja'far as-Shadiq anu al-Khaliq radhiyallahu anhu al-Khaliq muga ayeuna sang pencipta cek urang ngaridwan ka Syekh Ja'far as-Shadiq kasaha cenah tarbiyah ngadidikna saha ngadidik ka muridna Abu Yazid al-Bustami qaddasallahu sirrahu as-sami muga-muga Gusti Allah ngaluhurkeun sirna Syekh Ja'far as-Shadiq as-sami nu luhur. Wassalisu jeung ari nomor katiluna eta katarbiyati Nabi sallallahu alaihi wasallam ba'da zamanihi narbiyahna Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam sabada zamana Kanjeng Nabi eta sabada zamana Kanjeng Nabi eta wassalisu jeung ari nomor katiluna ieu naon ieu teh tadi teh hatiluna ieu wujuh atuh kahiji cenah ayeuna kita ngadidik ku secara ayeuna silihang sing hareupan mapatahan langsung kadua secara tidak langsung cek urang nama atuh kitu katiluna nyaeta tarbiyatihim biruya impian cenah ngadidikna itu ayeuna kitu arwahul kumal biruya kalawan ayeuna kitu dina impian biruya kalawan katingali we atuh biruya kalawan ayeuna kitu ditinggal katingal wa yusammuna ha tayna tarbiyataini as-salisa was-salisa faidul barokah teh ieu ayeuna arwahul kumal model kieu teh seperti ayeuna tartib nu dua bieu teh nyaeta nu kadua jeung nu katilu eta teh disebutna faidul barokah. Faidul barokah teh lolobaran ayeuna kitu barokah, kocoran barokah. Limpahan barokah. Warobi mah jeung ari nomor kaopatna eta tarbiyatu arwahim al-mujarradah. Ngadidikna pirang-pirang roh arwahul kumal tapi al mujarradah nu sepikeun tina jasad ieu mah ayeuna kitu ka mana ya katarbiyati ruhi Nabi sallallahu alaihi wasallam jami'al anbiya ala nabiyina seperti ngadidikna roh Kanjeng Nabi Muhammad SAW ka sakabeh para nabi ala nabiyina ku Kanjeng Nabi orang sadayana lain kitu ala nabiyina wa alaihim assalatu wassalam ka nabi urang sadayana jeung ka itu para nabi uga tetep rahmat sareng salam wa yusammuna hadi tarbiyah tarbiyatur ruh tayyib tarbiyah kieu disebut tarbiyatur ruh wala takunu tarbiyatu tammatu illa bil munasabati tammati bainal murabbi wal murabba sareng ayeuna teu aya tarbiyah nu sampurna mah lintang ti kudu munasabah kudu pantes kudu cocok aya kacocokan nu sampurna antara murabbi nu sang pendidik mursyidna wal murabba jeung didikna muridna lamun aya kacocokan dina harti aya ikatan percaya jadi murid kan janten mursyidna janten guruna yen eta teh ayeuna mursyid manehna yakin sayakin-yakinna bakal terjadi tarbiyatut tamah wal qadamu ibaratun an wal kidamu kal kidamu ibaratun an tayyib marahilil adabi nah kalimat mana wal munasabatu tamatu takun bisalah sati asya munasabah nu sampurna eta bakal aya ku tilu perkara
bil qadi hiji aya bil kidami ayeuna hiji kalawan nempal sampean mobil sanisiki jeung dua kalawan lisan anu ayeuna bener tawat anda tawan jujur wa bisidki sodiki yang ayeuna ke tahate anu jujur kan maksudna suku lisan hate wal kidamu atanapi kodamu eta ibaratun anto yimarohilil adab basulukis sariki masalikal akhlak dengaran ayeuna dampal sampean teh nyaeta babasaan tina ngalipetna pirang-pirang perjalanan adab basulukis saliki jeung ayeuna ngambahna jalma nu nyucruk galur nu suluk masalikal akhlak kana pirang-pirang tempat ngambahna akhlak wa uburihi maqamati nafsi jeung ayeuna liwatna itu sisalik kana pirang-pirang maqam awak eta wal qalbu war ruhu wasirrul khafi wal qalbi jeung ayeuna ke teu maqam hate wa ruhi maqam ruh wasirri maqam sirri al khafi nu samar wal apa jeung leuwih samar walisan usidki imbaratun an yusalil kumali la talibina la qadistidadihim ma allamahumullahu bitariqil wahyi wal ilham ari ngaran lisan usidki mah nyaeta babasaan tina nepikeunna ayeuna arwahul kumal ka para ayeuna jalma nu nyaruprih kalawan saukuran siap-siapna cawis-cawisna eta talibin saya siap-siap naon ma alamahumullah karena perkara anu tos ayeuna Allah ngawurukan nganyahukeun ka itu talibin bitariqil wahyi wal ilham kalawan jalan-jalan wahyu jeung ilham wasima'il khitab minallah jeung ayeuna nguping dawuhan Allah minal malaikat jeung ti malaikat wa sahibul lisan sidqi jeung anu ngagaduhan lisan anu bener yang kita ada wali sahibul lisan sidqi khabaruhu sidqun ari jalma anu ngagaduhan lisan nu bener eta teh cenah khabarna teh bejana teh bener mun letahna bener atau bejana ka bener wasyafaatu maqbulatun atuh syafaatna bakal diterima wa du'auhu mustajabu doana bakal dijabah wa ilmuhu musbatun ilmuna bakal ditetepkeun lil haqqi pikeun ayeuna Allah nu maha hak wujudna wa lil haqqi pikeun bener we atulah pikeun ayeuna nu bener wa muzhiqun lil batili jeung anu bakal ngrusak kana perkara batal wa kasyifun li asil ma'ani jeung bakal ngabukakeun kana pirang-pirang rahasia bangsa mana wa hukmuhu nafidun ari hukumna itu ayana hukumna sahibul lisan sidqi eta nafidun bakal nerus talkinuhu atunya kitu ngawurukanna nalkinna itu lisan sidqi ma musilun ilal matlub bakal ngadatangkeun atau nepi-nepi kana perkara nu disuprih al haqiqiyyin bangsa ayeuna sanyatana wa huwa nyaeta mukarramun bihadal karamah wa huwa nyaeta sahibul lisan sigitu nyaeta jalma dimuliakeun ku ieu pirang-pirang kemuliaan wa qalbu sadiq jeung ari ngaran qalbu sadiq eta ibaratun ana kana babasana an kisyafil ayatil ghaibiyah tina narima kabukana pirang-pirang ayat bangsa samar wasyudiyah sareng bangsa katinggalan fi qalbil kamil mukmali dina hatena jalma nu sampurna tur disampurnakeun fi surati misaliyatin dina ayeuna surah tanapi bentuk bangsa contoh bil yaqrati nalika nyaring au pinami atane sare bil kuatil khayaliyati dina kekuatan bangsa ayeuna ngareka lidzalika kamilil mukmali pikeun eta jalma nu sampurna tur disampurnakeun
Jadi ngaranna teh cenah jadi babasaan tina kabukana ayat-ayat nu samar, ayat-ayat nu ieu teh terbuka we seperti Syekh Abdul Qadir Al-Jailani ngaran kitab Tafsir Al-Jilani kabuka we rahasia-rahasia ayat gaib teh. Studia nu katinggalan tina manahna teh gitu. Wa imma ibaratun an subutil ma'anil mujarradah anis syarif fil quwatil alamiyatilahu anakana deui babasaan tanda pilih cina babasaan cina tetepna pirang-pirang makna anu ayeuna mujarrad anu sepi tina pirang-pirang bentuk tina kekuatan bangsa ilmu itu kekuatan bangsa ilmu. Padalil mukasyafatis suwariyi mengkari dalil ayeuna pirang-pirang keterbukaan bangsa bentuk teh ta qaulu ta'ala Allah taala maka zabal fuadu ma ra'a maka zaba moal ayeuna kitu bohong naon al fuadu hate maka na perkara ra'a nu ningal fuad kana ma itu eta menjadi dalilna gitu. Ila qali dukin kadawan Allah laqad ra'a min ayati rabbihil kubra laqad ra'a man min datana Al-Qur'an teh laqad ra'a yakti ayana kitu ningal Kanjeng Rasul man min ayati rabbi tina sapirang-pirang tetanggar pangeran Kanjeng Rasul al-kubra anu agung. Wa dalilu subutil ma'ani mujarradah qaulu ta'ala ari dalil tetepna ina pirang-pirang makna mujarrad eta teh dawan Allah taala fauha ila abdihi ma auha maka Allah ngawahyukeun ka hambana Allah ma auha kana perkara nu ngaparin wahyu Allah ka ana eta ma wa marifatu hadal miqdari min bayani awalil kamilina kafin li zalati syubhatil mustami'in min ahli dha'fil yakin yang ari nganyahokeun ieu ukuran ieu kira-kira tina ayeuna martelakeun pirang-pirang tingkah jalmi-jalmi nu sarampurna eta cukup pikeun ngalingitkeun ka ayeuna subhatan atawa nepi ka saliruan jalma ayeuna nu ngadarengi ti ahli jalma nu lalemah kayakinanna inastimahim minaihim manakibahum nalika eta ayeuna ahli dzafil yakin teh nguping kana manakib-manakibna itu kamilin cukup cenah matak teu bahas labang saroh teh bisi teu percaya eta tak alasan-alasan teh bisi teu kahati naha ta eta caritakeun heula cenah wa hadza wa nusyuru'i fina kibi syarifata ayeuna ieu nya mangsana tumandang nyaritakeun manakib anu mulia aku ngucap qaula wa billahi taufiqu dan ka Gusti Allah nyukeun taufik wa biyadihi azimmatut tahqiqi yang kalawan kakawasan Gusti Allah ari ayeuna kita anu gimana tali nganyatakeun ayeuna kitu masalah wa tadqiqi sareng ayeuna ngalambutkeun masalah aman ka batul